Moga-moga cing kababah kawak maning. Di mana teh kabalah beung maneh gantina ku aing. Daud timbalan, rampung Daud tutas panganiga jeung rai baula kakang. Sejumlah bagaimana tentara kot buta sikep pendang tamsir gada benih tanra seribu tapi nugawe manga amit. Cingkabala layang jamus kalemu sana pusaka amit. Go! Padana eger mah kula boga caringin bodas ka sama. Goemu ning pangeran.
ngadek hidung. Tersan ya ingas sosakan ing sosotian ingkang ing sosotian gedong lur madek itu kinare tersan ya ingas jalankan surpingkan wayang wayangkan surpingkan dalang iya kelire meraga sukma sigra dateng kawinarni ini sigra dateng nirawau kocapa banglus perlantah patih utusan di negara tumapala kairing dening kotbuta angkotbuta hingga bakal nyihunkan pusaka layak jamus kremu sadak oge di perjalanan kagungan itikad bakal ngabunguhan sarta maling sakti doh anu dipamrih supaya teseur anu di pilampah memang diukur upama dipasrahkan tenangtu mau dipasrahkan lamun dipenta lamun teribikin dipenta bakal dibeli memang tewajar eta jimat namun dibeli make jeung dipasrahkeun sagala rupa. Upama ku jalan paksa teh teu bakal nimulkeun atur rempon bakal timul perang nagara sareng nagara. Gantos Kang Winursita awios ingkang natawau kocapa. Wontening di satengahing lalampahan Raden Gatot Kaca kairingku para pawongan anu maksana ngayakin persiapan gesan ngajagi di nararaga pesta hajat surya setahun sekali istilah menak tahun pesta hajat surya nih metelakin kangaranan pesta pangagung desa kedik biaya kalayan karamean anak kawuhipun bakal sumping uleman-uleman ti mancanagara. Metelakeun Yudhistira janten ratu ning mulku ratu ngaratuan ratu raja ngarajaan raja. Narpati mimpin Narpati. Mekaten Raden Gatot Kaca ngagentra para pawongan. Astrajingga. Dawala pulang ya kadie nunggu waktu gesan lumampah ka pusir daya minta ngumpul ngariung sararea waspada di perjalanan gesan lumampah bisi ayat durjana cuti mansa negara reng kadie reng siap ya agang ya a kadieu sana. Jaha. Cek juragan Gatot kadieu ngumpul heula mareundeuk ngayakeun tugas. Pan urang teh teh saltik pigaweun dina hajat teh teh. Para pangagung bakal sumping ti mana-mana. Hajat ratu teh atuh ngabentuk panitia. Bakal ngabentuk panitia nah handeuk nyokot bagian konsumsi. Ya. Maka jeung basa nasional apal sering memerlukan anak-anak haun komisi-komisi itu bagian perairan
Iya. Yang menyokot nu enteng paling-paling. Naon ya Kang? Naon? Seksi hiburan ya. Seksi hiburan ya cepat peralatan. Seksi hiburan nu penting apa aing do dina hiburan teh panayagan sakitu puluh. Ya. Cokot ku aing dua pan. Mau naon-naon tukang bunang dicokot ge ku aing. Cangu toleng pan 60 piring. Iya. Cangu toleng make nod. Mana juragan gatut teh cenah? Hay, gawe teh balanten jeung heula. Ya. Hayu. Palu bubuk diirik entok diteleum dileuwik ih kuya paeh katisan kaparagragna ka langit samping tinung tetungtungan dikecek ceripihan eh mun diseuseuh tarabaseuh alah dipoe teu kalangkangan nya dikepul jadi sakepul didadar bunyi sajagat ciri ibarat bangkong riliangna edas nyung si tapak meridina leuwi tapak suang dina banter tapak kumang di lautan tapak heulang di awang-awang waloh leuwih bingung niangan hatena kangkung gerapek pikirku mane putri gelis gagaweran capetang tara nyarita amis budi tara seuri berehan ku tara mere memeh init geus datang namun leumpang sok ti heula nya nu lapar nyonyohun tumpeng halabhab mamawa kele kumaha ya cici untung teka dia ya ampun kemah cara geri cara raya ya oh panghisto akang aduh ampun utik cager utik bejanya maneh nyewa di rumah sakit aduh mahugi bidan suster kukituna di alam dunia malah usaha tetinu gering iya rupa-rupanya kan usaha tinu bitu uban tinu rusak mobil iya sing horeng rugi urang cekir kauntungan batur beda laras cager urang teh iwa cekir kauntungan batur mahal rugi urang teh ker kauntungan batur gering urang ker kauntungan batur jadi urang teh ladang untung teh cina ngarugikeun batur. Iya. Eh coba. Lamun urang kapan bogoh ka meja arau di toko hargana 15.000. Ya. Ya kumaha? Lamun teu boga duit mah urang moal ngamilih. Kana saharga ka meja. Iya. Lamun urang meureun tigin ka yeung eta kana ka meja dagdeg-deg ngayakeun duit meureun ceuk anu boga bab. Naon cek anu boga tokona teh cek engkokop ka meja deukeun duit. Yeah. Saharegana kuring rugi ka meja. Ya. Yeah. Ya urang rugi duit. Yeah. Man boga ka meja. Yeah. Jadi yakin karugian urang teh keur kauntungan batur. Ya. Mode caah ka panunga balong mah nangkep tuur. Banung kidul ka keueum Citarum can dikeruk-keruk. Ya. Yeah. Ya mun Citarum dikeruk-keruk. Ya. Yeah. Moal menjadi kan banjir. Makaruman ya lu ngabalong kapan rugi nu nyawah rugi hasil produksi teu kaala sanu untung nu ngecerik nu nyusuk nu ngusup coba ngobor nya malah nu kakeum napi sanu baroga parahu jadi kauntungan ngojek ditugu ka daya kolot bener aya aturan anu ngojek meunang 50.000 malah leuwih Nungusup ngusyup ngejajar kapan cara ge jelema kana ngusyup tukang ngusyup kapan mamawa jejer nya cara oge ngecrik mamawa kecrik nya pan kitu cara ge nyusyup pan nyusyup nya ngajajar anu mancing aya ngaratusna kapan geus jadi kauntungan barudak dagang rokok dagang permen coba nya
batur marugi maranehna mah untung. Tah iya, jadi syariwat hukum pangeran mah juga kejem. Doli. Tapi keur ngamakmurkeun makhlukna nu sabare. Jadi hakulah deui kapan? Ya. Oh, kapan ieu teh alam dunya teh bawa sawah di kotak-kotak teh iwat ku kawasaan duit. Mohon. Ku hak milik masing-masing. Mohon. Sararog ieu minangkana manu haji anu. Mohon. Sararog ieu nu dalang anu. Mohon. Sararog ieu panu mantri anu. Mohon. Coba. Mulai bitu galunggung kapan geus lita mah ku rata mana? Naon lita kulahar maksudnya? Geus lita rata kulahar mana sawah kuring? Mana kebon kuring? Eueuh. Ya iya macak teh oge macak dieuk mah bebas hirup di alam dunya. Henteu tergayut kepada kehidupan alam dunya. Lain tergayut tergantung meuleuh. Oh sarua keneh ngagantung ngagayut keneh, ngagayut ngagantung keneh eta keneh. Nu penting urang BDB. Bebas jiwa dari bea dan cukai. Bebas dek mah da bodor teh. Oh. Nah jangan disusah sisi ku budak oge dek mah bebas lantaran si na si seniman, si pecinta model kieu, jol dewek bodak tukang es kapan si cepot nyebut oge. Mohon. Si dawala nyebut oge. Mohon. Si gareng nyebut oge. Mohon. Model ka jojon kapan ti Sri Mula atau ieu teh anu teh? Di Jayakarta jojon kapan jojon. Sabodorna pelawakna si jojon. Wah, rame teman. Ya. Saha bodorna pelawakna si gepeng. Ayeuna teh gepeng gigireun, aya nu can wawuhan ka gepeng ngan ukur nyaho ngaran ngungkul. Ya. Rame cina si gepeng. Cek budak. Aya orkes merayu. Ya. Orkes merayu. Heeh. Saha yeuh dangdut yeuh si LP tuh. Ya. Kapan eta teh lain si campelak tapi si pecinta. Mohon. Si Oma tuh. Nya. Si Ali tuh. Bakat ku cinta si Ali pan kitu. Oh model ka Persin kapan. Yuh, nya eta si Ajat kitu. Dina Persin kamari mah kitu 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 kitu. Ya iya, seniman mah jeung bangsa bodor pelawak dina mautna bakal ka sawarga. Cik sangat. Eh, baca dina Al-Qur'an Al-Karim. Saha jelema tukang ngabungakeun batur, saha jelema tukang nyukakeun batur, saha jelema tukang nyeun seuri ka batur, engke dina mautna bakal diasupkeun ka sawarga naim. Yeuh. Is, lain kahayang ceuk katerangan baca. Jeung bakal dipapageun ku widadari 40 parawan ngungkul. Yeuh. Matak teh lamun engke dina maot, tuluyna dipapageun ku widadari nya lapi ayaranna hiji ah embung aing mah. Dah hayang ngorosinil. Oh ya, matak bebas, matak mua aya pang bebas-bebas na jiwa. Kaya yang babariwanoh iwa teh seniman. Oh. Aya bahasa pan orang seniman itu ialah berdekatan dengan Tuhan yang Maha Esa. Ya. Oh, gitu. Lemes perasaan anak. Iya bener. Ngan lamun aya seniman belikan can jadi. Ya bener. Sebab naon, papasean di seniman, belikan di seniman, isuk tepung deui. Ya. Pageto tepung deui. Ya. Kenaon papasean kara-kara wawuh engke nama. Pan ngewa-ngewa aya tapak-tapak goreng. Ye. Nya matak deuk mah BDB. Ya BDB. Dawalu. Jadi ye. Dawalu ha. Hot. Cing-cing lagu naon nu patrik kira-kira? Lo. Naon lah akan bade naon bade bibi? Nya make intro pugoe deuk mah hitung-hitung olahraga senam pagi. Oh, enak. Kapanena teh ku pamarentah teh duh. Olahraga di masyarakatkeun, masyarakat di olahragakeun. Mohon. Kalau kita berolahraga sehat rohani yang jasmani. Mohon. Rakyat sehat negaraku. Kuat. Kuat. Penyeuna. Dia kitu si Dawala. Mah, Nek enggak cing Neang. Ya, selamat malam. Ya, wengi deui kaenjing Kang. Daramang sadayana. Pangesto bulan. Cik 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 lah pesenan pun lancek lagu naon kira-kira aya jalanan ieu. Oh. Palaya lagu lainnya di MTR Rekor. Tah, itu kantenan sesuai Kang sarang di MTR kene. Naon? Kacamata Kang. Kacamata Riben. Mohon. Make intro. Kantenan. Cing cing sok cing sok cing sok cing sok. Introkeun heula lah. Ayo. Reng kade reng. Ya, siap. Aing mah resep kana kacamata Riben, naon Riben? Riben. Kacamata Kraben. Yes. Heh, asik geuna. Aing mah lamun teu dibere lagu eta aing ngamuk anjing teh. Yes. Nah. Suara ulah kasar sia diturutan barudak, ayeuna mah komo barudak sakola keur meujeuhna dididik sangkan jadi manusia guna keur kapentingan nagara jeung masyarakat.
kapan bangsa urang teh yang beramah tamah sopan santun. Aing mana ku manumawana, lamun numawana kasar, aing kasar. Ya. Lamun numawana lemes, aing lemes. Cep gareng, kulam. Tuh, coba. Nah, kasep-kasep teuing jang. Lumayan. Aduh. Keur kasep teh seueur artos. Kapan kang ngagarong? Hukumeun wae sia mah ngomong teh. Wes nu heueuh wae kumaha mun aya jelema nu ngewa jog grawe ke ku hansip. Moal atuh. Seniman ieu. Ih, aya jelema jahat mah jelema goreng jadi seniman. Jadi kiai. Komodin usorok santok. Salah masalah weh. Minangkana menjadi ustad geus 40 tahun tuluy we bangor minangkana mah. Pasalia jeung ucap manehna cakacokot kena barang batur tak coplok tina ka ustadan bakal jadi urut ustad jadi bangsat. Tarung kena bangsat jadi urut bangsat jadi bang, naon jadi ustad. Yang tibatan urut ustad jadi bang, bangkong, bangsat sia. Ya. Aing dek tembang heula. Mamah sinten wing heula? Aen can terus pan bete kumaha keur dipuji bete cep hareng kulam. Aduh. Nah mas takat teh meuni jiga perah bedog agandeng anjing ah ya sakah lagu Madura duh lagu Madura naon Madura teh madu dan racun Madura disangka lagu emu. Madu di tangan kananku, racun di tangan kirimu, cileuh dina juru panon, bisul dina bujur aing. Sok janglah introkeun heula. Tuh, dua, tiga. Thank you.
Licik.